Lapar gini. Heeh. Lapar. Beli naon kerupuk atuh jeung hadahareun. Heuh. Kabeh nu bae lah. Nu lada. Nu lada ongkoh. Anu bisa dagoan di dia mah. Alhamdulillah aing lapar. Dua kurang di dagoan. Tong, ka dieu kuda tong. Kunaon sih lain? Nonton bohong. Kunaon ieu kunaon? Heuh, saya nu ngaganyel, atuh di. Nonton yang kusiat mah. Lain. Cacingan gitu. Oh. Koneng gitu. Ya, tengah modal atuh. Heeh nya. Siap bau. Heuh, kamera. Heuh, sok kata kamera bang rejit ya. Heuh. Eh, ieu bade meser kerupuk. Yo, artosna. Teh, yo. Nuhun, mangga. Nuhun. Lila aing si Menonnya. Can dahar isuk-isuk. Meulina ka mana nya eta jelema. Heubeul-heubeul teuing. Padahal eta warung loba di dinya. Ah, lila maneh. Kira meuli naon? Pinuh di warungna. Maneh meuli naon wae eta? Nu urang dia mah. Urang nu meulina jauh. Meuli naon wae eta? Kerupuk apaan? Yang di imah? Pan aing nu meulina. Urang ge sarua capek leumpangna maneh. Ai duitna ti saha? Ti maneh? Deukeun ah. Nu urang ieu mah. Aduh. Maneh teh leutik keneh deukeun tong naonnya. Ah, mung ah rek balik urang. Eta si Menon. Ah, urang warek ka itu ah. Eh, aing mana eta nu urang? Eueuh nu urang. Eh, si maneh. Deukeun nu urang Ah, mung mung. Ah, duit saha ieu maneh Duit eta? maneh ngan urang nu meulina sok da jauh maneh. Itu berarti hak saha maneh? Nya urang nu meulina. Ah, eueuh eueuh. Mung. Aduh, si Menon maneh. Jang di imah ieu mah engke urang. Lain jeung di imah sih ya, deukeun. Aing lapar. Urang ge sarua Aing capek. lapar. Urang mah ti tadi. Ya aing lapar. Ah, eta maneh. Ku aing dilekeun sia. Aing dilekeun. Eueuh eueuh. Eta ka dieu. Ngisi urang teh. Aduh. Eta ka dieu. Ah, mung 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 mung. Maneh leutik keneh ulah diajar ki gituan deukeun. Ah, mung. Urang ieu mah. Si Menon eta bisi soek. Ah, eueuh. Eueuh. Astagfirullah. Ai sia. Lu diangkeun bola teh mah ateul. Perasaan mah dateng ngising uing teh tadi teh. Wah, benar kieu. Uh. Eta maneh ka dieu kan eta ih. Naon? Ah, Eta nu naon kan jeung dibuka eta maneh cek saha eta dibuka. Ayo. Nu urang euy mah. Maneh teh leutik keneh eh. Ulah jadi pencuri. Ieu kan eta nu urang. Oh, nah. Aing lapar. Ah, Ningali aing lapar. Sia, aing lapar tadi. Sarua urang ieu. Lain sarua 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 urang. Geunah kieu bola bodog. Nu beangkeun. Moal digadekeun aing mah. Lebar bodog rek di kuku teh da geunah. Atuh. Lapar gimana? Ah, ih, buru mana tadi kan. Ai sia nomboru eh mending ka dieu kan bae enon. Mung. Hayang nih. Hayang da eta mah nu aing ai maneh. Ah, buru eta kabeh ah. Eueuh ah. Itu eueuh eueuh. Si aduh aing nya. Pan urang nu boga duit lagi maneh. Kalah teu dibere nyabak-nyabak acan. Puguh puguh ning lah. Ngadahar mah kumaha eta teu dibere pisan. Maneh kalah cicing sok urang capek leumpang maneh cit bayangkeun sok. Geus sok urang teu dibere. Itu mah maksa wae hayangeun. Sok wani mah teunggeul eta lah. Ah, mah kejeng tong wani kieu. Ah, aing mah lapar, Cip. Urang geus sarua capek isuk-isuk meulina. Aing. Cicing kieu we, ka dieu ku uing. Sok maneh diuk di dinya ngajajar, ngajajar. Kela atuh. Duit saha eta? Ngameh adil. Duit saha, duit saha, terserah lagi. Dua nana lah jeung urang yuk. Pan ieu teh keur nyian konten tukang kamera ge kudu kabagean. Da aing mah lapar ieu apal asli. Isuk-isuk ceng dahar. Cicing we. Nah, pan ieu geus di urang. Maneh nu boga duitna, si ieu nu meulina, si oge berjasa leumpang jauh melewati rintangan. Oh, mun oh duit mah moal mungkin kabeuli meureun. Heeh, cicing lah ku urang rek dibagi rata. Tah, ieu maneh hiji. Maneh hiji. Tah, ieu urang. Si ieu mah teu kudu dibere deui dang geus tadi kan ngadahar gini. Oh iya tuh berarti jang maneh, si eta ulah dibere deui. Tah, ieu jang urang, ieu mah. Nya, tah ieu Jeung urang. Duaan. Nah jadi maneh nu ngeunahna hansip. Oh, maneh. Naon sia ngurang-ngurang ka aing? Sama Dahar wek untung ka aing bagikeun rata. Ah, jeung maneh jadi nu lobana, urang jadi saeutik. Eh, nya bae atuh. Eh, ieu meuli kerupuk kerupuk naon? Kerupuk itu. Nah, Kok kerupuk itu tapi bau tai. Ah, lain tina kerupuk meureun ah. Tuh tina naon? Maneh meureun. Modal na celana. Kan aing teh tadi memerik maneh. Heeh, nya. Bau tai ieu. Maneh nya. Tuh mah. Ah, tina leungeun maneh ieu mah anjir. Ambuan we. Tuh, anjir. Cek urang ge maneh ieu geuleuh ieu anjir. Maneh gede-gede. Ieu ah baik ke maneh deui ah. Geuleuh ah, jadi teu nafsu urang mah ah. Ah, bau balik mah. Ini gede-gede busiat. Atau aing mah bari ngeunangkeun bool bari barang ngopi. Aya hikmahna busiat berarti urang. Padahal teu ngarasa busiat urang teh, tapi busiat. Padahal teu busiat dah aslina mah. Tapi aneh jual busiat. Jadi menang dahareun pan. Jajan atuh pan tadi geus dibere ku urang nih. Buka duit. Ah, sama. Jajan kan kerupuk. Nah. Nuhun. Oh, Si Mang itu mah bagus. Bagus. Wah, bau tai kerupuknya. Waduh lah. Kan teu. Asli sok ambuan. Alah heueuh ieu mah kerupuk teh bau tai ah. Bau tai ah. Tai.